Bah, Wow, kemana ya? kebon. Kita Pak RW papakan. Rek melak naon cenah? Melak cau nangka. Kan abah teh bingung. Nah, ben kudu bingung tinggal melak. Iya, bingung rek melak cau bibit cau heula atau bibit nangka. Tapi lamun dibarengkeun bibit nangka belah mana, bibit cau belah mana. Nggak saya, binihna. Ya. Iya bibit nangka, iya bibit cau. Ya, Abah. Maksud Pak RW teh melak cau nangka, jenis cau nangka, lain melak cau jeung melak nangka. Terus, iya bibit cau naon atuh? Alfredo.